Ada nu bertanya, Abah Haji, Abah Kiai yang terhormat, saya tinggal di kontrakan yang fasilitas airnya sangat terbatas, bahkan dibatasi. Luas kamar mandi juga sempit. Setiap saya mandi junub, mandi besar, saya hanya menggunakan 1 ember air. Pada saat air saya siram ke badan, ada beberapa tetes air yang mental dari badan ke dalam ember. Bahkan lebih sering lagi air yang ada di jari tangan jatuh ke dalam ember. Pertanyaannya, apakah mandi junub saya sah? Terima kasih. Ulah junub-junub ya. Geus ulah mandi-mandi, ulah junub-junub. Wah, ternyata mah kebutuhan Kiai. Kebutuhan hirup. Mandina nu rapih tetep walaupun kumaha diserahkeun deui ka urang. Eta mah ngaranna taktikna. Praktek mandina diserahkeun ka urang walaupun sempit, naon salahna lamun emberna dikaluhurkeun. Nah dulu babari teh pokos kitu mah. Ieu masih emas bodoh ieu mah. Si emas bodoh teh mah tuh dikaluhurkeun emberna bila perlu liangan emberna. Sok gerage. Ya otak teh mah payah. Nyeun pertanyaan sih kos kieu. Ngisin-ngisin awak ini udah kadena jadi ayah itu ngarana saya tono eta kaluhur kan liangan dengan di urang moal ngecer kaluhur ya tama diserahkeun ka urang masing-masing. Mendak hati-hatilah ketika urang mandi junub, carana diserahkeun ka urang. 2, Pak Kiai, saya mau nanya apa hukumnya melaksanakan kurban sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak. 2, apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Apa hukumnya? Iya kena lain buat nanya apa hukumnya kalau kita pinjem motor orang tapi rusak, apa wajib itu ganti apa tidak? Atas penjelasannya saya ucapkan banyak terima kasih. Nah, kos gimana tuh kudu kukulak wajib pendik ya mal beres ya mah. Soalnya pertanyaan kos saya silakan wajib pendik mal beres. Hukum melaksanakan kurban sunnah, hampir wajib muakkad sunnah. Sedangkan kita belum melaksanaan akikah buat anak, ai korban merenjang nyana, ai akikah jang anak. Eta mah dipilih we ente endek korban endek eka sabodo ente. Acan endek ekahan anak bae jadi acan korban kula we masalah. Terserah tuh kos itu. Dek ngekahan anak bae ti heula mangga. Ndek korban bae urang teh lama enggak nu bagus mah korban ongkoh ekah ongkoh itu caritakeun nya ge itu ieu lamun atuh sieu kumaha sih embe na 2 beres urang korban urang hiji anak ekahan beres mun teu boga cenah embe na teu boga hiji-hiji acan ulah ngomong sia kotok bae kotok jago pencit bakakak ku urang nu ngadaharna urang deui niat kula korban ieu kotok aju di daharna ku urang deui beres aduh dur pet. Kemudian apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Nunda korbannya saha ye? Maksudnya duit saha ye korban? Kos kiamat pertanyaanna, pan korban teh meureun nu bogana. Nu boga duit pamajikan atau pamajikan. Nu boga duit salaki itu salaki. Hari ieu mah apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Duit anu saha? Maksud dia ada beredan duit nyana dek korbanan pemajikan gitu meren. Hanya hoan sih gue.
jadi duit salaki tapi ngorbanan pemajikan nya anak encan korban masalah kan kudu bebeja lah ka pemajikan kudu bebeja neng dek dikorbanan ku kulo kula dek dipencit dikorbanan teu mah dikorbankeun ngaranna korbanan teu da kula ridho atuh gitu masalah. 2. Nomor ketilu apa hukumnya kalau kita pinjam motor orang tapi rusak, apa kita wajib ganti? Tergantung injemna. Zaid pinjam motor sama Ki Umar dari Pasar Kemis ke Cikupa, kemudian dipakai, ternyata sampai Pasir Gadung stepnya copot. Nah balik deui atau lanjut ke Cikupa, cuman dipulangkeun deui setelah Cikupa dalam keadaan step copot, teu wajib ganti. Zaid pinjam motor dari sini ke Cikupa, dijelaskan dari Cikupa ada encang saya mau ke rumah encang saya, belah kiri ada encing, sebelah sononya encong, encong. Sudah bisa ada segala encong. Nah, mau ke rumah encang saya, ya boleh. Berangkat dari Pasar Kemis, mau ke rumah encang di Cikupa, sampai di Pasir Gadung, motor kempes, nggak bisa dipakai. Akhirnya ke rumah encang juga jalan dari Cikupa, motor dituntun sampai Pasar Kemis dalam keadaan kempes, nggak wajib ganti, nggak wajib ngompak, nggak wajib. Kalau mau mah dia ngedorong dari sono ke sini nggak apa-apa. Ya, Assalamualaikum, salam. Motor kan kagak ada suaranya, didorong. Loh kenapa emang? Kempes, makasih ya. Ki Umar ini si anak blon nggak ya? Lu dari Cikupa motor enggak enggak ditungangin ya, kagak, kasihan motornya kempes. Itu lu nggak punya pikiran, emang di sana nggak ada kompak, kagak lah, mau dibalikin seperti adanya aja. Tidoraka naon guys. Jadi lantaran eta nginjem di Pasar Kemis ka Cikupa, nginjem berarti diizinan. Ketika diizinan berarti mau rusak mau enggak wajib ganti, izin kan. Itu wajib. Zaid nginjem motor di Pasar Kemis ka Cikupa, sampai di Cikupa kuki Zaid dipakai ka Bojong. Nah pas perjalanan Bojong Cikupa rusak, stepnya hilang, copot. Nah begitu dikembalikan ke Ki Umar nanya, ini stepnya kemana? Copotnya di mana? Antara Cikupa Bojong. Nah lu kan minjemnya ke Cikupa, iya, terus dari Cikupa saya pinjam ke Bojong, mau dilanjutkan ke Bojong. Itu yang dari Cikupa ke Bojong mah gua kagak izin, bego. Gua izin juga lu dari Pasar Kemis ke Cikupa. Nah kalau ini step hilangnya dari Pasar Kemis ke Cikupa, gua nggak tanyain dah, udah gua ridho. Tapi ini hilangnya dari Cikupa ke Bojong, itu kan lu nggak ada izin dari gua, wajib ganti. Pas gitu. Bab pinjam meminjam telah selesai dibahas, nanti diulang kembali kalau Haji Pendi panjang umur. Iya, datang di nyaon teh tak bab eta tah. Ngaranna geus karolot atuh ngaji. Ieu nggak ngaji karena Allah. Ngaji malah tung sakadar naon gitu ngaranna supaya naon ngaranna ngaji teh ieu mah micen kelesuan doang, kelelahan. Daripada di rumah nongkrong mani ngaji. Bagus eta kos gitu. Ngan kurang polrang. Ieu kumaha. Mohon
mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tambah kos gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama aya, lamun pamajikan tita sholat teu daek bae kawin deui beres. Geus sama kos gitu mah. Atuh hese teh. Nobatkeun orang juga dan orang lain, puguh sorangan ge hese tobat. Komo nobatkeun batur. Lalaunan titahna ancam kurang. Neng kakak geus sabaraha kali kita sholat bae ka neng, tapi neng teu daek bae. Awas kakak lamun neng teu daek bae kakak deuk neangan deui nu daek sholat. Ayo kumaha? Lamun neng teu daek sholat bae kakak deuk neangan deui bae nu daekeun sholat. Sakitu bae tah mah. Nyandung burung geus kana da. Nyaho teuing teh mah ngaranna naon da kos kitu. Neangan nu daekeun salat. Tah sugan bae rada daekeun salatnya. Hese nobatkeun pamajikan. Sebab awewe mah tercipta tina tulang rusuk sebelah kiri anu dihandap bengkok. Cak Kangjeng Nabi. Bengkok bae awewe mah, lamun ku urang dilempengkeun sakaligus potong. Lamun diantep bae ku urang bengkok bae. Awewe teh. Nasehatan kurang sekaligus aju bae tolak bae kula maka. Geus tolak bae kula maka. Beta ngaranna peupeus nu kos kitu ngaranna. Lalaunan kuduna tuh sebab lamun diantep bae bengkok bae awewe. Tah, jadi geus aya ti ditu da ti Kangjeng Nabi awewe mah teu bisa dinasehatan. Hese nya nama. Komo ku salaki nama dinasehatan ku salaki. Asa ngalojokeun sih kieu. Lu hatak kudu dibawa ke pengajian. Tek. Di dasatan ku salaki coba ge. Di bagahan abi amil bae amil. Yo ngaji amil. Ayo lamana lawamila pinawi mi'atu amilin wa duan sira matu gem sadun pirang-pirang amil lamun mawi ku 100 amil. Artina naon Kak? Artina sanyana amil dina ilmuna teh 100. Duh, 100 loba amat. Meureunan ka batur mah teu sakieu cak cenah teh ya. Ieu mah kakula bae pamajikanna teh hayang aing. Ngaji si kitu. Aju bebeja ka anak bapak sia magahan aing. Kunaon? Atuh emak pajar 100 amil loba amat. Nya ka batur mah meureun nya 50 nya 20. Teu beres. Pokona mamajak magahan pamajikan moal beres bae geus. Ya, kudu dikabaturkeun bae. Lah kabatur sia ngajina. Lah kaing. Pajar ngalojokeun. 100 amil beti dituna heuy. Nyeh henteu. Hese howe mah tek lalaunan. Kedua, bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu? Sedangkan suami merasa takut dan malu kepada Allah. Bohong sia lain ke Allah kanyana sieuna. Sia takut kepada Allah bohong. Sedangkan suami merasa takut kepada Allah. Lah lain. Kanyana sia-sieuna. Kajawad saku aing. Terima kasih hamba Allah ngaranan deui budak lah. Je, orang nu ngana pakahan, orang nu manginkeun imah, orang nginkeun mobil, manglikeun mobil, kudu urang sieun kanyana. Je, urang nu ngana pakahan, urang nu ngaimahan, urang nu manglikeun mobil. Tah pake kunaon ketika urang rek nyandung sieun kanyana. Itu urang nu bego kan eta. Je, itu urang kurang lempeng sebenarnya mah urang. Geus jarandong kabeh. Maksudna lamun geus mahi mameujeuna salah nyandung rasakeunana ku diri sorangan mun diri sorangan jadi rangda
ketika orang rumah tangga neuleuh batur aya rangda haju loba anakna karunya mah eta teu boga salaki coba mun aing kos kitu kuduna tuh ye tuh akur bae sia mah amun aya wewe boga anak 3 atau 4 yatim maju teu boga salaki tah ragap dada urang tah cek awewe mun aing kos kitu meureun aing ge sedih geus satu bebeja ka salaki ka tuh urang da aya yatiman karunya amat ayo ka ibadah mah mumpung hirup ayo tah asana tararis dunia ngeunah tararis dunia itu ngeunah nya boro-boro kos kitu aya anak yatimna 12 hajunya nana geus teu usaha susah aya nu mikah hayang ribu tetepan karunya anakna karunya yatim entah kaya teh sok lalaki teh karunya mah teu budak yatimnya dibere mana yatim dibere nyaon ku pamajikanna yatim kamari ngobrol jeung mana yatim atuh di kubatu ngobrol atuh jeung yatimna di dinya teu hayang aing yatim malulu can karuhan can naon geus baderdor can naon geus para eta awewe bau diciptakeunna ku Gusti Allah turang rusuk kiri anu bengkok jadi urang mereka anak yatim bae ge nya nama suuzon bae pajar urang bogoh ka mana bae teh kos kitu teh urang mereka nini nya nama geus bae lah mereka nini eta kan karunya boga incu cenah je aing jauh ge henteu ka incuna kajen kuku mage samera nini wae cenah teh apa harepanna mah ka incuna sajauh-jauh coba ayo jauhnya sapan timah kolot ka icu aya teh ngahalangan sedekah nu geus kitu ngaranna eta we bengkok bae teh hararese carana lalaunan lempengkeun sakaligus potong geuk hak bae di imah tangga teh anakan sih terus ngan hak-hakna ieu teu kuat pan nah lamun kurang diantep bengkok bae oe geus kitu ti Kangjeng Nabina geus kudu kumaha lalaunan ngalempengkeunana urang cara lalaunan insyaallah mun lalaunan mah lalaunan boro-boro sagede urang sagede Kangjeng Nabi be Kangjeng Nabi teh lamun keur diuk di hareupeun imah inget ka Siti Khadijah di Madinah Khadijah pohara amat hiji nya nama berjuang teh lain lalagaan ngadorong berjuang boro-boro dirina hartana boro-boro hartana dirina ge pohara di kita pake berjuang kemenang saminggu Khadijah inget ngenang deui ke sabulan ai keur inget Khadijah kadang ku Siti Aisyah di tukang pan ngomong nembalan Khadijah yo Aisyah yo Khadijah geus eueuh diomong-omong ieu Aisyah yo geus aya di ditu pan Kangjeng Nabi teh penting nembalan senyum bae Kangjeng Nabi teh pas kitu tangan nya nama teu kebel aja teh kebel hampura sekira teh ya Rasulullah ngaranna ge awewe ieu tuh aya di urang mah pentilok mentah hampura eta doang sebelna kos gitu doang tilok aya ti Siti Aisyah mah haju mentah hampura henteu kebel aju ngalendot ka Kangjeng hampura ya Rasulullah ngaranna ge awewe teh da naon ceuk Kangjeng urang mah pon mentah hampura tilo naon tilo baju bae tak bae para ranas di mah nah iyalah bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu. Nah caranya pelan-pelan nasihatin lalaunan neng geus salat encan aya kene waktu ieu neng tenang we nya heuh Kak paling ngeunaheun kadengena ku urang ngeunaheun kan mun kitu mah deuk sia-sia dikira salat teh goblok beureunanan geus mulai geus lah kembalikan saja aku ke rumah orang tuaku pulangkan saja beres
Nah coba lah gitu misalnya encan kak jam seberapa emang iya jam hiji lila kene ieu teh tenang bae saya tak jam 2 misal neng encan jam 2 sajam deh neng karena neng lah jangan kayak gini jadi tergantung urang mas bro tergantung urang nah kayak gini nang ngintip ka urang asal urang can sholat deh kang sholat kak males nih kajah leli kebal kene ieu cek lagi tuh jadi ginain kan ulah dianggap berat urang nangan nasehatanana jeung syahadat teh lah urang nasihatna asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah aing bener teh dengan nasehatan bisi ngasehatan batur horeng urang henteu bisi kitu doang fokus urang ngalarang nonton TV ka anak nonton TV bae sia urang naosok atuh seuseurikeun ku anak ge jana kis kitu amat sih abah blon lan saya nyebut blon ka aing atuh ka aku lah ulah abah terus bae teu teh basar wajeng nu kamari teh ya ai kebo mah ngan seukur daunan doang ngan goblok teh kebo maling tangkal dangdeur boh heuh khusus wow dipaling yo coba urang cabut tinggal jak kebo goblok tolol jak kebo aing mah daunna doang ai sia tapi suka segitu doang ulaika kal an'am bal hum adall gitu pamajikan di lawan ku urang di lalaunan kan jam 4 udangkeun neng udang opat karaktarim kan kayak rek sagedeng deui geus kurang biasa ka masjid balik di masjid ngaudangkeun deui kan neng geus jam 5 lewat neng oh sih lewat didalekeun we ka urang neng jam 5:30 neng geus ulah salat neng nyeun kopi kakak we neng kirain kan ka hatenya neng nyeun kopi bae neng geulana kakak teh rek HD teu kudu salat geus giat kana teh nyeun kopi mah giat malam atuh si Mbak geus dihareup si Mbak tuh giat nya ge udah paling ge barang ngerit nyekel gelas mending salat teh bae neng kakak mah gampang ngopi bisa sorangan ieu teu kan geunaheun kana hatena atuh ieu mah sapu dikit salat sia salat ayo salat lain kitu ka awewe mah bow embe ge lumpat gitu tuh jadi carana doang ka awewe pertanyaan selanjutnya banget sih pertanyaan saya baru bertanya di kampung saya telah berdiri sebuah masjid yang cukup bagus di atas tanah hibah dari pemerintah. Kan tetapi ada beberapa orang yang berpendapat apabila sholat di masjid itu tidak sah dan tidak afdal karena bukan tanah wakaf mutlak seorang. Pertanyaan saya, apa perbedaan hukumnya itu antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Sekian dari saya, jamaah pengajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti setan meureun ieu. Jamaah pengajian doang teu make ngarannya jin lah kira-kira. Saya mau bertanya urusan pertanyaan apa perbedaannya hukum antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah. Kieu sholat di masjid atau di mushola dipersilakan lamun aya izin tinu boga jelemanyin mushola kemudian diizinkan mangga besi rek sarolat di dia hek menang orang sholat di dinya tapi lamun encan aya izin teu meunang kecuali tanah tersebut eta diwakafkeun dulur kabehan kula ieu ngawakafkeun tanah jang mushola berarti bebas tuh mah sebab lain nu nyana Allah lamun dihibahkeun mere tamangarana kasaha merekna lamun tanah hibah kasaha merekna kasaha kaki Umar kaki Zaid beda lamun hibah kudu aya jelema nu dihibahanana lamun wakaf eta teh kudu aya nu narima wakafna ngan ai wakaf maka Allah ai hibah majang ka jelema
aya jelema nyieun musola tanahna dihibakeun da jang Ki Umar selama Ki Umar can ngajual mah atuh terus bae salat masalah lamun dipersilakeun pemerintah mah kan teu boga tanah nagara kan urang nagara mah nu urang mana pemerintah mah kan kewenangan ngurus selama nyana ngajabat jana mah teu gablek teu naon mantak nyana diuk di kursi eheng-ehengan eta eureun bae tanyana jadi DPR nah tuh ditinggalkeun da kursi ulah babanggaan ku kursi jadi bupati kikieuan bae di kursi asa jadi raja koang-koang tuh ulah aja lain kursinya anak teman nu rakyat eta teh nu kos kitu mantak di demo ku rakyat sebab nu rakyat demoeun sebenarnya mah kitu kene gubernur kitu kene presiden emang istana nu saha nu rakyat nang milih rakyat dijenengkeun ku rakyat nu mantak dari rakyat untuk rakyat naon deui tah hiji deui kana oleh rakyat kepada rakyat untuk rakyat eta nu rakyat kabeh nya nama kewenanganna ngurus selama nya ngajabat ge lamun teu di demo beres geus sakitu nah kuari pemerintah daerah nyana kuari mengizinkan tanah tersebut untuk dibangun masjid untuk dibangun musola nah eta tanah nu saha sebenarnya tanah nu saha nya nama jadi pemerintah encan sah tah jadi wakafna ongkos di perumahan aya pasok pasum nah eta teh lamun dijieun masjid can sah lantaran nu saha eta tanahna geus ku teu sah lamun Jumat di lain wakaf ai salat mah sah ai Jumat mah kan teu sah beda salat Jumat jeung salat biasa di tanah hibat mangga di tanah pribadi asal dipersilakan untuk salat umum mangga tah di pabrik jangan nyieun setiap karyawan yang mau sholat silakan di situ tuh lo sama dipersilakan kunyana lamun aya jelema nyieun mau sholat ini mah untuk keluarga nu lain sholat di dieu doraka tinggal gitu doang nah lamun diwakafkeun ngaranna geus masjid jame jadi setiap masjid anu geus diwakafkeun ngaranna masjid jawe nah eta sah pake Jumat nah lamun Jumat di lain tanah wakaf teu sah kuari kumaha lamun pemerintah mempersilahkeun nyieun masjid eta tanahna heula nu saha tuh kan ieu teh kawakafkeunana teh kumaha kan aya wakif aya mauquf alaihna al waqfu ala masyaratul waqif tah berarti kudu jelas milik dah heula milik saha ja pemerintah teu bogaeun pemerintah teu bogaeun milik saha itu kan gitu nah kumaha lamun model tanah gambrung teh seperti tanah mawat lamun dipikih mah nah masyarakat dipersilakan untuk mengelola kemudian nu ieu mah ye dimiliki ku pemerintah nah setelah dimiliki ku pemerintah jang kepentingan rakyat kuari cak pemerintah ieu mah yu urang babarengan urang jadikeun wakaf masalah dijadikan wakaf ieu mah ye tanah mawat tadina nu boga nah ieu diolah dikelola ku masyarakat ijang kepentingan naon ya kepentingan masjid kepentingan kantor kepentingan dan lain-lain sebagainya nah ieu untuk kepentingan masyarakat urang jieunkeun masjid jame jadikeunlah wakaf masalah ka rame-rame masyarakat kos kitu ceritana nah jadi ieu mah pertanyaanna apa perbedaan hukumnya antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah itu jauh beda wakaf mah diwakafkeun jang sesuai jeung tujuan wakafna wakaf masjid wakaf musola wakaf pesantren wakaf majelis taklim wakaf tanah teu meunang diganggu wakaf kuburan teu meunang diganggu gugat sesuai jeung maksud wakifna ai tanah hibah teh pemberian dari pemerintah nah lamun diberi pemerintah memberikan tanah dipersilakan kasaha ieu merekna ieu kakarak wakafkeun udah jelas lah itu nah sekian dari saya jamaah pengajian wallahu a'lam.